warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta abi Aurelia Keisha Putri Riyadi, abdi ti kelas 14. Di dieu abdi bade macakeun sajak Sunda anu judulna Sawah karya Sayudi. Keprak deui, keprak deui. Piit ngawi usum sugih. Meber jangjang hirup manjang. Nyai Sri dihias emas, diitung layung diampat jagat. Keprak deui, keprak deui. Diranggong emok si demo. Bawana parana tambah. Sakitu wae maca sajak ti abdi anu judulna Sawah. Hatur nuhun atas perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.